Nomor 8 ti nomor genep. Nomor genep. Bismillahirrahmanirrahim. Neraskeun Alkisah nu kamari merenya ieu teh rihal Majusi anu lebet kana agama Islam anu geus lebet Islam teh dicoba ku kasangsaraan ya gawena oge teu payu tanagana teu payu gitu. Nawarkeun tanaga di pasar ge bisa aya nu butuheun yang manggul gitu, yang munak, yang ajingjing, nu miwarang. Geus asup agama Islam dicoba, tapi mungkin gede cobaan, mungkin kuat keyakinan ka Gustina teh. Matak begitu nu miwarang tos lohor asup ka masjid. Duikeun ka wengi salat pagaweanana. Anu lebet anu mana lebet Islamna teh Karaja Said Malik bin Dinar teh nya. Malik bin Dinar. Tah anu mana berkah kasabaran jeung berkah kuat iman jeung berkah tuluy ngadoa ka Gusti poe Jumaah nalika manehna keur Jumaah ka bumina aya pambeget nu kasep nganterkeun baki dituruban ku kain sutra anu ditaretes ku emas anu mana di lebat bakina teh aya emas aya inten aya berlian sabaki batu dicaw mah beunghar teh nyariosna teh ta ieu cenah buruhan ti raja anu disembah ku caroget salira anu 3 poe teras-terasan nyembah tapi can diburuhan cenah ku raja teh nyata ku Gusti ku Allah ta ieu cenah ayeuna buruhna poe Jumaah dipasikeun tuluy ceuk eta pamege teh lamun kersa tiap-tiap dinten didamel ka raja nya ka Gusti ku ibadah maka tiap dinten Jumaah gajihna buruhna bakal dianterkeun gitu. Tah pamegetna mah carogena panuju Jumaahnya eta ka bojona. Nah, terasna pawado al mindil inda bab eta tik luhureunana Fainal amala qalila fi hada yaumi inda malikil jabar kasirun. Pahodatnya maka nyanak ieu imroah atau kok kana baki. Faizan maka dina nalika khodat gitu. Pihi eta tetep dina tobgun alpu dinarin ari 1000 dinar. Pahodat mangkanya nak ya mar'ah dinaron karena sadinar wadahabat jeung angkat ya mar'ah ila soropi ka gitu ila soropi teh ka ieu tukang nanti ila soropi ka tukang mata uang aya geuningan mata ieu na tukang panukeran artos mata uang ila soropi wakana jeung kabuktian sa soropu sorop eta Nasronian bangsa agama Nasrani pawazana mangka nimbang ieu sorop adinaro kana dinar pazada mangka langkung ieu dinar anil miskoli tina samiskol ila miskolaeni
bahkan karena 2 miskol tadi tampi ku sorop teh 2 gram kitunya eta dinar teh begitu di gram disangkana teh bakal saya miskol ternyata begitu di gram teh jadi 2 miskol ku ampeg-ampegna eta artos dinar cek sorop eta ngarti karena bab duitnya da nyieun dinar ayeuna mah dijelema gitu di alam manusia sadinar teh henteu berat-berat teuing kieu nah ieu mun ampeg-ampeg teuing gitu tah heran eta si sorop teh heran tah panadoro maka ningali ya sorop ilana kesihi kana capna dinar tuluy dipariksa begitu dipariksa ningali capna eta dinar paaropa maka nyahoeun ieu sorop anahu kana yen sanyana dinar eta min hadayal akhirati tina pirang-pirang hadiah alam akhirat wah cenah ieu mah paingan atuh duit di alam gaib cenah kitu tuh uang gaib teh eta uang gaib dalam air paingan atuh duit berat tuh Nasrani baheula mah ieu teh Nasrani anu asli nyepeng kana agama Kangjeng Nabi Isa alaihi wassalam kitab Injilna asli keneh mata karapa kanu kieu ge apa ka akhirat gitu lain Nasrani anu menang modifan kola ngucap ieu sorop lah ka imro'ah min ayeuna di mana wajadti mangyan anjeun hada kana ieu dinar cenah bu bade naros di mana ieu ibu kengeng artos dinar ieu gitu pakosothu maka nyeritakeun ieu imro'ah ka sorop nya diceritakeun ka eta sorop teh ku eta istri kola ngucap saha soropu sorop aridi kudu ngasongkeun anjeun ka abdi alal islami kana agama Islam begitu nguping cerita anak eta istri perihal cerita manehna ke agama majusi keneh tuluy asup Islam ka presiden anu namina Said Malik bin Dinar lajeng didoja ku teu boga gawe jeung teu aya nu ngagawekeun jadi sempit rezeki tapi tidak menyerah untuk terus beribadah bahkan bikin kuat ibadah ka Gusti komo carogena bikin getol gitu siang wengi ibadah ka Gusti walaupun dengan keadaan lapar bahkan eta istri ge lapar jeung putra-putrana teh ngalaman teu emam 3 dinten gitu 3 wengi poe Jumaah aya nu ngintun ieu gitu langsung eta sorop tukang duit nya kenging hidayah sehingga manehna hoyong lebet agama Islam secara lillahi ta'ala kesadaran sorangan nya ka isi eta bu tuntun abdi kana agama Islam cenah kitu pa aslama maka Islam yusorop Islam gitu tuh jadi Islamna tukang duit anu agama Nasrani lain didakwahan ku qala Allah taala ieu sajabana ku akhlak anu sae tuluy ku pengorbanan itu dina mempertahankan agama Islam gitu nu kitu wae mah moal kuat teu tuang 3 dinten 3 wengi tuluy gawe teu aya nu nitah jadi di embargo we geus apaleun Yahudi Nasrani manehna asup agama Islam teh jadi ulah dititah euna mah
ulah dititah gawe ulah nitah gawe ku si eta geus Islam nu nitah gitu teu payu we tanagana teh gitu teu payu we tanaga tah eta ku ngadenge eta asup ke Islam sumadapa pas lama maka Islam ieu sorop sumadapa satu namikeun ieu sorop ilahi kamar alfa dirhamin kana 1000 dirham mangka digentosan nya eta artos sadinar teh sadinar pan nyanakna teh dipasianana pan ku malaikat teh 1000 dinar digentosan ku 1000 dirham wah 1000 dirham na luar biasa pan sadirham teh berbanding lamun ku emas urang 8 gram emas murni lamun dikalikeun 1 juta we sagramna jadi 8 juta jadi sadirham teh 8 juta artos urang kali 1000 jadi kaya raya ya berkah mempertahankan agama Islam nya atuh peurihna ge teh 3 poe pan teu dahat tuh ku Gusti teh dipaparinan kabagjaan langsung Gusti maparinkeun artosna ge lewat malaikat teh dianterkeun matak urang selaku jami Islam digoncang ayeuna ku ekonominya rakyat mah komo urang nyeten karasa ngageolna teh biasa emam 3 kali kan cukup 1 kali saja cenah teu nya pami urang mah anu di luhur mah boga gaji manehna mah komo nu dibayar ku rakyat mah hirupna tidak merasakan opo-opo mereka mah enak aja we gue mah goyang-goyang gitu nyaranyi geuningannya aduh hariling enak deuk tahun baru itu tuh Masya Allah salah Gusti lah nu ngajamin urang mah nya sabener we ka Gusti dah satu lu euna pakola maka ngucap ya sorop an pakiha itu barisan kudu ngabalanjakeun anjeun an pakiha kudu ngabalanjakeun itu anjeun kana itu alfa dirham gitu ceuk eta tukang duit balanjakeun cenah bu tartos 1000 dirham teh pain paniat maka lamun seep ye alfa dirham lamun seep Pak Lamini barisan maka kudu wartos anjeun ka abdi lamun nu 1000 dirham seep wartos cenah ka abdi gitu wartos ke pasian deui gitu atoun pan eta tukang artos dipasian artos akhiratnya artos gaib wah atuh bakal berkah eta usahana bakal leuwih kaya raya gitu nyimpen artos eta mah palama salat maka dina waktosna salat sasabu budak ngora mado mangka ngaliwat ieu sab ila manjilihi ka imahna sab itu sopro yadaini hana kosong 2 pananganana pantes salat jumaahnya balik memehna usaha heula teu mawana naon hana kosong 2 pananganana awa basato jeung ngamparkeun ieu sab min mandili mindi lahu gitu mindi lahu karena sapu tanganana sab wa malaahu jeung minuhan ieu sab kana mindil minaturobi ka kutana tah caritana ieu mah salakina tah can apaleun pamajikanna anu ngirim artos sabaraha 1000 dinar ieu lalakina nu usaha teh geus salat jumaah
Heder tak bingung min cenah uih ka bumi bari teu mawa nanaon atau dagang deui atau nawarkeun gawe deui nawarkeun tanaga bingung tah teh boga ide mau sapu tangan enak ieu deuk diamparkeun teu deuk dipinuhan ku taneuh gitu deuk dibawa uih ame siga mau oleh-oleh berarti hasil padahal mah taneuh kitu tah waqala jeung ngucap ieu sam pinapsi dina awakna sam law anaha lamun sanyana mar'ah eta qolat ngucap ieu mar'ah mah aja mari naon eta hada ieu kultu maka rek ngucap abdi lah ka mar'ah hamal tu barisan mawa abdi dakikon kana tipu deuk diucapkeun nyanak tipung padahal mah taneuh gitu palama dahola maka dina waktuna asup ieu sab al khorbata ka imah nu ruksak imah gubug gitu nadoro maka ningali sab bila bayatihi ka imah nasa paidan maka dina nalika nadoro huwa anu arisab eta muhayyun anu di sadiakeun ieu sab bipirosin ku kasur begitu asup ka bumi di imah teh beda tampilan gitu eta aya kasur ngampar kursi anu dihararanap teh nya urang Arab nah cenah imah jadi beda kieu eta wa wajada jeung manggihan isam pihi dina piros raihata ta'ami kana angse katuangan jeung melenghir deui seungit pasakan aduh bawah doa mangka nyimpen ieu sab almindila kana sapu tangan tunai sapu tangan teh indah babi dicaketeun lawang kaela tas iro karena supaya ulah nyahoan ieu mar'ah ieu tegas mar'ah disebutkeun caket lawang ame bojona teu apaleun cuma saalaha satu sanaroseun ieu sab ka mar'ah anil hali tina tingkahna wama jeung tina perkara roa anu ningali ieu sab kana emak fil baiti di bumi pakosot alaihil kisah pakosot maka nyeritakeun ieu mar'ah alaihi kasab al kisota kana kisah tah sagitulah tangke kumaha tah eta tipung anu aya dina sapu tangan anu mana eta anu mana pan eta sapu tangan teh dipinuhan ku taneuh apakah jadi naon ka eta si taneuh dina sapu tangan kelah dongengna wallahu a'lam.